Aduh, buru atuh cager seteh. Aduh. Oke guys, sebelum nonton video kali ini jangan lupa klik tombol subscribe dan like videonya dan share juga ke teman-teman kalian yang belum subscribe dulu ya, karena subscribe itu gratis. Lah, di imah usah saha mararudi. Imah digarembokan di pos kanang kayamuan. Nya batuk teureun-eureun, ka apotek, motor. Hanya sepeda, motor pengkor mah cokor tuh. Aduh. Ke warung kitu, neangan obat. Ke warungnya heula ah. Balalang sak gusti kendaraan teh. Ah, mending cicing heula di dieu. Aya gedang araratah. Cing lah di dieu. Duh, obat yang ti corona naon itu. Anu paling ampuh ni ateul di korote. Boga babaturan gararutek judes deh. Areueuh mah. Boga HP digadekeun gara-gara si corona. Pagawean aing balangsak eueuh. Ah. Geura mangkat atuh corona sing karunya ka masyarakat. Geus aing mah ka warung heula we anu deukeut. Sugan we meunang nganjuk bager ieu bogana oge. Ah, ieu warung nu deukeut. Neangan obat yang batuk ah. Sugan we meunang nganjuk. Arai, eueuh teh jaran pelingki. Punten, sepada. Mangga, aja mau balaksak nih. Nyambut naon, nek nganjuk dari mana? Duh, si kehet nyaho we aing nek nganjuk teh. Ngomong naon, Beli obat batuk, urang geus saminggu teu cager-cager ieu. tah, beneran obat batuk mah aya di dieu. Tah, minumna sapoe 3 kali, 3 set. Jangka saminggu. Oh, maneh ayeuna nek meuli baraha? Ah nyanggus ya, toko tabe ajaran Tabe. heeh. Iya. Tapi duit nang teh isukan. Manya isukan, kudu ayeuna nek anyuk deui maneh. Kalau urangna mau dikene can balik Mana ge sok dikunci. balesan. Engke milu ka imah. Banyak guys berhubung maneh banget sedih, kuaing bere anyuk deui lah. Nya heueuh lah kudu kitu sih ngarti atuh. Iya tuh, ayeuna Iya, cokot gampang banget tapi kok. pokok engke bayar. Isukan dibayar. Oh, engke isukan tapi lu loba janji. Bener mah. Ya yang geus tah bawa, Ya. awas kade. Cokot lah ieu ye. Heeh. Lamun teu ampuh awas. Tapi kade inget ngadahatna sapoe 3 set ulah loba teuing, Siap. saleuwih teuing. Heuh. Sakitu. Nyanggeus kurang cokot ya ya. Geus kade Isukan bayarna. Nuhun kitu. Nya geus dipanganyungkeun, nya Nuhun. Telat. Yang geus nganyuk, yang beberapa kali, nya gila bayarna teh. Dasar si Adot pamola hanyuk we nganyuk ayat hujan utang nambahan ngalobaan deui ngirahan yang bayarna da moal digana mor aya ge banar lah. Ah, menang geuning euy nganjuk. Berapa we bayar nama? Mun teu ampuh awas ya. Ngalikeun. Bener kitu teh ampuh. Coba orang ajaran heula ah. Ngahulang wae aing ah. Lah, Ngobrol bener atuh. aing teh sia mah. Lieur kunaon? Pikiran dunya corona lah. Kunaon si corona teh? Geuing Geus tong pikiran eta mah ngopi tah, kopi aya. Tinggal lah ngopi lah ngeunah tigana tiis pampang nama. Anjing. Kos nu kabeulan siapa ngopi teh? Kurang rasa pampang nama. Satik deui. Oh, entong ngopi. Aing nyeri kabeulan. Sia mah teh bismillah teh da diliput kopi Ente teh. hampura poho bieu teh Kabeulan kieu. kitu. Tina cik bawa euy teh. Eueuh tah ieu naon tah? Kue we nama tutupan ku kue. Buat si bodas ku kue ya nama. Ayo we hakan tah lagu sia. Atuh hakan tak kumaneh. Gitu. Kurang suara, tapi yang wae deh kumaha nya. Ngan lieur aing teh teh lah mikiran corona teh.
tong dipikiran wae tah ka aya. Bisa bulan aing teh gawe-gawe ya. Duit lebih. Harus digawean ku urang. Naon atuh nongeng aing? Hah? Mung aing teh beuki sia mah loba jerukan. Tong dipikiran ngeus dunia mah, pikiran mah akhirat santuikeun ayeuna mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Aya kan ngopi ya. Ngopi tah, ngopi aku aya. Piringan ah. Wah. Aduh, alhamdulillah. Tager, kan ngobrol Ini teh tager. tager. Ini teh alhamdulillah. Juga teh tager. Oh iyalah. Orang di gelo. Lain ieu keur ngarobrol kenaon di teh kota Ieu Saramil ieu budak teh mikiran wae. Oh, Barunya aing yang gawe aing sabulan teh gawe-gawe. Mangsi pada ngarumpul cimah teu jelas. naon. Ngobrol kenaon teu pugu. Ngomrong gitu ya. Kurang Jadi selfie heula tuh ngopi heula ieu kan sakeun teh kopi heula teh. Kopi sebentar deui. Sok meakeun. Namu teh lain didinya sok meakeun hakaneun lain tah weh aya. Kowe aya teh. Ngan pepeujeuh Ya. pesakan mawa Tong sok balikna. jujur teuing teu da aing teh era sih teh. Si eta mah sok ieu sok ngahaja meuli eta teh meuli naon teh calana anu loba pesakna teh jang subuhan Ya, ieu suka teh dah. sukeun. Heeh. Weh anu Bisi, ieu teh. bisi mau keresek. Ajang bom. Atuh da pesak teh kuat keberdaya loba. Tah imah wapor cenah nu aya gambar ieu wan cenah awewe. Tuh, tempo coba. Mana? Geus lah. Aing sieun gendut. Saur mah kitu lah. Omong ki. Ayo heula tapi beberes heula ieu ieu. Geus bae ge diberesan mah. Mungkin ke kumaha ke di pangmeresan. Mah pangmeresankeun ieu nya. Wajib bade ka ditu bade ameng. Pokoknya rokokna tuh bawa euy urang tutupan heula. Mana ieu teh? Ya. Ma, itu ieu barang-barangnya beresin nyamannya. Bade ameng heula. Oh, hanya geus ke diberesan. Kelemeng lumpang teh. Engke heula tuh. Sabulan. Turuan teh. Heeh. Ciga cabe euy. Rong. Aku heula unget. Ih. Naon atuh nyeri gua. Aya atuh buru di badan mikir euy. Aduh si ki aing ngagencet. Aduh, Buru teh aing nengket ieu. diki anu sia kot nojos. Ieu di nu tabang. Kampang nama di Silabu. Kagencet. Aing sin murad. Aing kan. Mana-mana anu jeung kurang man kita. Di nu tabang ieu kampang nama. Ieu nu si diki bobobaan nojos. Astagfirullahaladzim. Sika aing kagencet. Lain asa halus usil deh. Usil. Sunret. Sunlight. Sunsil. Sunset. Lepas tindak datang pas balelo. Ngomong bahasa Inggris lah. Ah, di dia minum video lah. Begini bener gitu teh cek nu boga warung nama cenah sapoe teh 3 kali jaran lah babaweun teh yang paling anti teh ya hiji kekarek hiji ieu teh can dua deui teh beje deh luas deh astagfirullah buru atuh cager seteh aduh lah haluk luk sapoe tilu mending tabehkeun saminggueun teh lah emang aduh sabar atuh Gusti cingrak nah itu si Adot lain tuh gini karena kerung ah kerung sih coba samperkan si Bening ya
Ani ulah gandeng teh cicing lawanan. Urut rono cukup gue mau terus cabe-cabean. Kumahakeun ya. Aduh, panas teh koro. Mayur di kenang kita di kieu. Aduh. Wayo siak. keren. Hah? Aduh. Goblok siak. Aku naing. Ayo gotong. Batu kaleuwihan cenah. Iya budak batu kaleuwihan. Batu kaleuwihan dicager-cager ka dokter. Ayo gotong. Ya, ari sia kunaon kok kitu ah? Ieu teh kor. Wah, ieu mah sigana ieu teh ki batuk naon? Batu kaleuwihan teh ieu. Loba teuing sama Bejaan. Usaha di bejaana. tukang warung. Nu mana? Lenengnya ayeuna. Sidang nong. Aduh, teu nya. Geus alung urang ka sawah. Urang di alung dua. Ayo orang kabur. Perasaan mah aing karunya. Gaskeun bae nu kitu. Ya, kitu mah kudu dibae pelajaran teu mah meh tumar. Balik. Anjing senang aing na coplok dieu. Bae lah. Ayo urang balik kabur. Aing nu mawan. Nya mah aing nu mawan di tengah aing. Naik kawan tadi teh. Naik. Rasakeun. Oke guys, gimana? Udah nonton nggak videonya? Dari kesimpulan video tadi, bila Anda sakit berkelanjutan, segera kunjungi puskesmas terdekat masing-masing dan minta resep obat dari dokter. Jangan sok tahu sendiri. Karena kenapa? Karena obat itu mengandung efek samping bila dikonsumsi berlebihan. Jadi, bijaklah menggunakan obat-obatan dan jangan salah gunakan obat-obatan tersebut.